Tak kepangi, Bon. Jalan, Bun. Ah, iya, ini. Shh, Jo, Bon. Oh, tinggal kita. Poin anu hasil rumpugona mah segala bos. Poin bos. Pas anjing. Anjing. Weh, kabur. Macok ningan. Macok lur. Oh. Poin lur. Kana kata-kata heula. Kebanyakan kata tapi bukti nyata. Anjay. Hihu. Hihu. Oke lur, salam gokgak, salam sobi buat rekan-rekan. Sekarang hiburan ya, iseng-iseng lur. Acarana ayana orang bitulkeun di sawah lur, bareng bos Anggi itu, tuh lur. Ah, ke sawah mah teu kedah seueur lur. Awatos karena pare nyanak tilu siki we lur. Si Jupe, si Repa, jeung si Popon lur. Tidih ya bos, meng congkok teta harita teta dina jagong eta. Has. Has. Shh. Shh. Celang ama heula lur. Naon? Has. Celang ama heula bos. Has, celang ama heula euy. Hey, poin lur, anjing jo langsung poin euy. Bebek angsa ningali. Sekala. Hei. Oh, ustaz. Poin lur. Poin bos. Bebek angsa kumaha ye? Si Kukut ya. Salam-salam. Eh orang bawa we. Ih. Kukut kada cecawan budak. Hah? Ku anjing. Lain da kana eta kada ngait kagantung kana. Poin. Hayam. Kuntul, ada anak nak, tamu anak-anak kene kuntul. Kuntul lu bodas badag. Oh, ieu an eueuh. Oh, telihan. Kan ieu teu ngalebok meureun euy. Nyeri urut nu nemak nya. Hah? Urut nu nemak? Lain nu nemak, ieu teh kaya gelasan. Kaya gelasan ngait. Heeh. Karunya euy. Kukut lebar ge. Heeh, enam, enam bae heula. Lur, urang biturkeun lur yeung jeung bos Anggi lur. Enak genep siki we cekap atuh iseng-iseng mah. Udah ala jarungkur. Shhh, Jo. Tadi na jagong eta, orang keren nyetrum, kayak lese dalam aja congkok. Gak mau jauh, ta bakal dina parekoneng eta, gak? Rrrr. Shhh. Alalalalala. Anjing, nah juga ikan dia, eh. Tak kadinya, ya. Tak, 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 tak. Tak, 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 kadinya. Tak, eh, ya malah asun, bos. Bukan nanti, eh. Alah, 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 alah. Alah, alah, alah. Shhh. Alah, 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 alah. Shhh. Ting beri. Shhh. Alah, alah, alah. Ayo. Ada unyil, pisan, gitu. Jika kamu ngebelasat, nanti. Ayo. Shhh. Ayo. Shhh. Ayo. Ayo. Ayo, Pon. Shhh. Ngeledat, bagong, coba Pon. Karena mau letik. Shhh. Shhh. Ah, gue udah pernah kulit parantin. Tinggal anaknya dengan ucing ngebelah, saya tak apaan? Burang, eh. Kata biar ngegoek. Ini sih kagak goyek nih. Oh, ting karena iya non. Jo. Kalau ada apa? Anjing tuh kadi itu, oi. Kadi itu ting naon. Ta suka dia, oi. Ta.
tah kadinya. Ini di ayah asup kadinya tah nyemprung. Oh punggung weh. Itu kasih susutnya. Ah iya ini. Ih, kali itu tuh nyemprung euy. Jo. Jorelat tadi itu euy. Oh, tinggal kita. Tak jarang. Eta. Tararik lur, teh euy, eueuh yeuna lasun meureun teh. Heueuh. Dieu. Ah, ieu sigana meuliangna euy. Bos. Ieu cenah mah liangna euy. Euing, bakar jero ieu mah. Bagong si Popon gua hamit. Ya. Tah. Sadaan euy. Siap. Bos, kaluhur bos. Tak kepangi bos. Jalan bur. Kelo si idoi. Penting ngalur. Kapan ngagile sirna nya? Can kapan ngagile sirna? Arek ba. Shh. Ngalur si doi.
Dicep-dicep wae kitunya atau ingat karena waktu. Eta doi. Ah, maghrib. Cukup sekian, Nur. Aduh, karena congkok lah. Bujang buri tuh ada, Nur. Tah ieu poin anu hasil numpukeun mah. Sigala, Bos. Poin, Bos. Anjing. Weh, macok ningan. Macok lur. Oh. Woi lur, yang sesungguhnya congkok tu benang keburu burit. Angkatna tidak ada mete, iya tabu. Tabu. Oh bos, abis mas tengah lima. Bayi mengalati kogok lur. Niporken. Niporkennya. Bos. Salam gua kakek lah tuh ya. Oke bos. Kata-kata nang lah. Banyak kata tapi bukti nyata. Anjay. Hihu. Hihu. Mau anjir bos ahlier. Oh si Polet bos, si Dawi ahlier. Ini kena socana ge. Calling lur bila enu menakan. Omatnya. Calling lur. Kana salam gogak kana sadayana lur.